Ya otomatis kan ayeuna radang tangkil meureunnya di dahar anu teh jagong tapi nanti bea bangsal anu ditanam di dinya itu kan semuanya dasar itu. Maka ketika manusia itu ada orang cenah sokna teh aya orang cenah karunya cenah boga budak teh salah gaul jadinya. Terus sebetulnya bukan salah gaul, salah geol ya teh. Hiji salah gaul, kedua salah adonan. Kumaha adonanana? Lamun adonanana bagus, kalau misalnya ayeuna dahareuna halal, tangkilna halal, ieuna halal insyaallah kadituna bakal soleh. Gitu lamun ayeuna adonanana adonan keur mandog soangna meunang maling. Nya kuku bimana meunang maling. Nah, eta kan jadi adonan. Hees jeung indung budak. Nya mangka budakna oge nya bakal surudak ka soang gitu. Nah, jadi kumaha adonan? Nah, kumaha bahan. Jadi orang ayeuna sa waroni kembali kalian waroni sa. Oh, wadadangnya. Nah, jadi wadadang gade gitu ulah nyalahkeun ieu kumaha bahan. Mun budak laweun berarti ragap we diri sendiri oh meureun urangna. Gitu. Lamun ayeuna budak misalna ayeuna tara daek ngaji embung mondok berarti urangna rampak heula urangna. Sok ngaji henteu, sok mondok henteu gitu. Tah kitu. Budakna hese berjamaahnya. Ragap heula diri urangna berjamaah henteu. Lamun ayeuna budak ayeuna laweun nya meureun eta salah urang ngabibitan sanu nyaho urang lain ngucapkeun bismillah tapi arek sarena kalah ka nginum susu sapi jadi budakna tuh bobaduk bae gitu sulung bae gitu. Jadi kumaha adonan lah intina urang ayeuna keur adonan ka budak gitu. Sehingga lamun urang emot kana simkuring gaduh-gaduh nanti makalah anu didawuhkeun ku Kang Muhammad kepungkurnya di waktu Ciwaringin saur Kang Muhammad anu dongkap nanti Mbah Sanusi itu yen lamun urang hirup hayang bener cenah kitu tah lamun urang hirup hayang bener gitu nah, sing istiqomah dina berjamaah eta lamun urang hayang bener mata pantes Nabiullah Ibrahim disebutna Khalilullah kan kekasih Allah. Sebenarnya Nabi Ibrahim itu belum pernah meninggalkan berjamaah. Hatta sampai sekarang Nabi Ibrahim itu mendapatkan pahala berjamaah. Sehingga cek sakawa lepas dari hisaban. Kalau orang itu selalu berjamaah itu lepas dari hisaban. Mata simpulin lamun keur ngariung sok barang dahar teh. Sebenarnya lamun keur ngariung barang dahar aya baturna jadi moal dihisab dahar nu aya teh. Mata simpulin mun sorangan tara barang dahar. Lamun keur kieu barang dahar nan sababna lamun barang dahar nu ka aya di dieu moal dihisab. Sababna berjamaah. Mata lamun ayeuna di bumi hayang dahareun ke dihisab sing inget ka tetangga. Sing inget ka wargi, sing inget ka putra, ka berjamaah. Nah, terutama ka modin kiriman gitu teh. Nah, gitu. Jadi itulah. Jadi ingat berjamaah. Jadi selalu berjamaah. Sehingga Nabi Ibrahim ketika itu kan sebelum meninggal Nabi Ibrahim kan ngadoakan Gusti Allah, Gusti saya itu tidak mau meninggal terkecuali saya itu meninggalkan jasa dan ketika saya meninggal pun dapat pahala berjamaah. Apa gerangan yang dilakukan oleh Nabi Ibrahim? Nabi Ibrahim kan mengambil pasir dari pasisir dilemparkan ke laut sehingga sampai sekarang itu jasanya Nabi Ibrahim itu ada garam. Sehingga garam itu adalah obat sehingga ketika kita makan itu kan harus gitu. Harus ada garamnya. Jarang jalma lamun ayeuna dahar teu aya rasa. Sehingga sunnah ketika jalma itu dahar nyocol heula garam itu sunnah Nabi Ibrahim lain dirawuh sunnah sehingga kita kan dahar itu selalu mengingat jasanya Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Maka yang pertama nu diemut ku sim kuring tina dawuhan Mbah Sanusi Ciwaringin lamun hayang bener cenah kudu wakal berjamaah. Ayeuna urang teh kikian teh keur berjamaah sebetulna mah teh keur berjamaah. Beres teh? Berjamaah. Naon atuh? Da ayeuna apalah arti pasir mangroni keur ngabangun? Apalah arti bangunan? Kalau pasir itu cuma sakeupeuh. Pasir itu berharga itu kalau sadam truk. Nah, jantan apa arti itu? Apa arti ilmu? Hebat apapun semen 3 roda, anu paling hebat semen. Apalah artinya semen cuma sarawu. Bisa berharga itu paling sakedi. Apalah ilmu kita yang dimiliki oleh kita kalau kita tidak mau berjamaah. Dan sebabnya
Panggoreng-goreng lamun urang teu berjamaah, karena sekalipun pinter kita akan bahaya. Karena apa? Karena yang namanya serigala itu akan mengejar domba yang berpisah. Nah, innama yaqulu da'bu ya al-qasiyah. Karena yang namanya kambing yang bisa itu akan diterkam oleh serigala. Tak orang ai lobaan kieu mah setan oge sieunneun Pak Haji. Sieunneun tak orang teh ayeuna keur kikieuan lah. Untuk apalah? Kita yakin kalau ilmu mah semuanya punya ilmu, semuanya punya ilmu. Kabeh geura ripuh, komo ka ngajian ripuh. Ripuh barudak dalam udag pahala mending udag ngajar barudak pahala hampir sama. Hampir sama ngajar barudak. Simkuring sami kita dingin mun sorogan teh jeung barudak sama. Kalau untuk mengejar pahala mah, tapi karena itulah, karena ada tantangan, ada perintah harus watawasau bil haqqi watawasau bis sabr gitu, harus sama mengingatkan, harus sama saling sharing dengan sama-sama satu angkatan, karena ini adalah wasiat dari almarhum Mbah Yai Hudhori. Maka ya mau tidak mau senior itu harus membimbing junior. Tapi soal gampang Gojalian ini bisa tidak berjalan, geus we eureun we urang kang duaan geus teu madaikeun. Ayat ka pokok ayeuna daek sote mangkat ka dieu. Da ayeuna mobil dewekna menta bensinna ka Kang Wawan. Ya bukan. Seperti itu dan sabar Kang, sabar. Cerita disebut kiai teh ka pokok ku muridna. Daek ku urang-urang mah nya angger bae mah ayat gitu ya. Gitu. Nah, jadi seperti itulah. Jadi kita jangan merasa bangga dengan diri kita. Maka hidupnya kita ini, berharganya kita ini adalah kita harus berjamaah. Maka untuk menyelamatkan. Apa arti pasir kalau sekepel? Berharganya sanaon? Damtrek paling teu. Apa arti ilmu? Apa arti setrum? Apa arti setrum? Untuk apa sih setrum? Ini punya setrum semuanya. Muanya hurung mun teu aya masaan mah. Moal disebut kiai lamun eueuh nu bodoh. Moal disebutkeun ayeuna ajengan lamun eueuh nu bodoh. Moalnya disebutkeun bercahaya lamun teu ngahiji antara setrum dengan masa. Maka urang ayeuna sing daek seueur gesekan antara nu pinter jeung nu bodoh, sing daek seueur ngariung. Lamun nu pinter sorangan, setan babarieun dilegleg ku setan cai. Setan pinter loh. Setan pinter. Quran 104 mushaf apal, suhuf apal, Jabur, Taurat, Injil apal, Quran apal, asbabun nuzul, asbabul wurud, hadis apal. Maka lompat malaikat kaluhur, dibukakan pintu langit. Nu aya sifat sombong, nu panggalana kapanggih, sifat sombong iblis ku sabab ngarasa pinter. Lompat turun ke alam dunia, nu panggalana kapanggih, sifat sombong saha si Qabil jeung si Habil gara-gara perebut awewe. Tah urang ayeuna urang eueuh nanaonan, bisana urang hirup teh ku sabab sebut kiai ka pokok aya santri. Nya, sebutkeun modin ka pokok bae urang Banjureja dalam sorangan mah sebutkeun modin. Geus teh. Nah, bisana hirup ka pokok aya nu mere bea syarat tahlil. Kitu. Nu mere syarat tahlil pada mah jadi sebut mah modin kan kitu lain. Tak orang syukuran, aya nu hirup syukuran, aya nu paeh syukuran. Dalamun ayeuna pamodin geus ayeuna eueuh nu paeh ceurik da. Ceurik. Ya iya dah mau menang berkat tahlil. Matak lamun ayeuna di masjid aya nu ngumumkeun inna lillahi teh lamun pura lamun ayeuna yang ka imana teh pada mah panggalana nyahoan teh da panggalana ngadengge da salam geus tujuna sok ngadoa iraha deui sok aya nu paeh gitu. Itu ya begitu. Gitu. Jadi ada gitu pan gitu umumna teh gitu Pak. Di itu daerah Kaler Sukaraja gitu. Kan ditanyakeun urutan orang gitu. Jadi apa artilah? Jadi maka kita dengan ini adalah ambil hikmah. Apa arti sebuah lampu? Sok ningali kalau cang teh lampu eta. Eta aya masa eta teh. Anu berharga nama hiji setrum, tapi lamun ayeuna setrum bungkul malah hurung. Nyares da, apalah arti sebuah kepintaran lamun urang ayeuna tidak ada gesekan. Maka cantang tuh da urang nu di dieu ayeuna maca hiji Ghazali ditarima kabeh sanonya. Aya hiji anu ditarima nama nu bener nama. Nu jelas lain ketua lain. Nu jelas nu bener nama hiji saha gitu sanu mah bawa nu ti leuwih munding ya nu menang diondang ku calon kubu ayeuna ngabelaan datang ka dieu kan gitu. Boh ieu setrum satu. Nun pedu anak. Setna. Tos. Dia manfaatkeun. Setrum 1 masa 39.
So, yang berharga mana? Itu yang paling berharga setrum dengan masa. Tetapi masa 39 oge. Nu ngahurungkeun cahaya na mangahiji na masa jeung setrum. Nu pinter hiji. Ayeuna ya nu pinter hiji, ayeuna makbul wusul ka Allah, maka kabeh oge bakal dijawab ku Gusti Allah doa teh teh. Ya ulah amin teh sing harusu. Geus ya ieu mah daek gojalian, kamu dibere ongkos yang bensin. Ya Allah ya Rabbi, hayang disebutkan ketua di mana heula eta. Masya Allah, Gusti ta eta batak. Jadi mudah-mudahan gitu. Ayeuna kan Kang Haji di dia ikhlas. Dan ikhlas Kang Haji bener. Kang Haji ikhlas. Urang mah ibaratna masa. Ieu setrum nyambung wusul Allah. Caang kawas kieu. Ayeuna cenah setrum kabeh nya ibarat ayeuna hurung kabeh. Lilin kumpulkeun di dia caang bisa ngelehkeun itu tuh. Geus da? Nya heuh ayeuna aya lilin hiji. Tah nu nyambung nya sugan katulungan lain. Ngan beda eta nu mawa lilin teh moal wakanyaang anu di tukang soranganna heula di hari. Geus da? Makanya urang mah geus mudah-mudahan urang ayeuna bisa wusul ila Allah. Matak urang ayeuna bisa nyambung kacipratan rasa. Rasanya jadi sing nonton hiji tah berarti sing daek berjamaah lah, sing daek urang teruskeun si komah kieu teruskeun nya. Teruskeun babarengan ayeuna ruang riung. Sim kuring kita ayeuna moal mangkat ieu teh urang moal. Urang hidayah berarti ya. Mah, bener. Kan sim euy maca Gojali aya 15 urang kan aya 20 urang yang ngiring teh suka 2 mobil. Terus Gojalian nya dia ke mobil mangkat gitu. Karunya ka Mang Roni, nah sob di dia poek. Gintung ka sohor poek, mah menteri caangan ku urang usaha. Geus teu? Nah, dicaangan ku urang alhamdulillah gitu nah sobna menteri caangan ku urang bisik poek kan. Alhamdulillah ayeuna keur dicaangan Roni. Matak lamun karunya angan teh setrum oge lamun ayeuna unggah tanggal 20, 18, 20, 10 setorkan di Sukoharjo mah ditagih teh. Lamun sobna eta lah 5 geus dicaangan. Ayeuna urang dia geus dicaangan urang balik di amplop panoan. Nah, listrik kudu bayar tanggal 20 teh ditagih. Geus da? Nah, eta betulnya ieu mah filosofisna urang gitu nya. Dasarna teh urang ayeuna maca Gojali, ayeuna mawa barokah. Ya kan ieu teh min hadil jannah ieu teh. Hada min hadil jannah ieu teh ketika halaqatul dzikri tempat dzikir di sana adalah surga. Ieu teh surga kerja di surga ieu teh. Matak doa teh dikabul ka Allah. Ka ayeuna Mang Roni oge lamun tahlil eueuh syarat tahlil ayeuna sok ngagelendang datang ka imah. Nya, urang oge lamun balik teu meunang berkat sigana nu di imah teh bakal nanyakeun. Ketimbang jadi fitnah mayahna Mang Roni pangsaniakeun. Nya teu simkuring geus ikhlas jeung Pak Ketua mah. Nya itu we itu tuh sok itu tuh. Jang ketua. Paling teu nahan teu menta ka simkuring gitu jeung Kang Wan paling teu pangcumponankeun. Surga gratis. Surga gratis. Nah ini hikmah. Hese ngumpulkeun ieu teh hese. Simkuring santang tuker sangkang Haji oge lamun ayeuna lamun teu ku hidayah ku taufik Allah geus da. Eta tujuanna naon? Hayang ngahurungkeun agamana Gusti Allah. Nya geus caang aya di secara kasat mata mah gintung caang maksudna erek hayang ngahirupkeun agamana Gusti Allah ka hiji tah. Nu kadua lamun hayang pinter cenah. Lamun al-hadiq samratul ta'lim wa ta'allum. Lamun hayang pinter cek Mbah sakusi. Cek pun guru jeung Kang Muhammad ya sa. Sing daek ngaji. Nah, sing wakal ngaji. Nah, sing daek ngaji ai ngaji mah ngobatan hate. Geus tong disebutkeun kiai lamun embung ngaji. Wajibna. Da sebenarnya ai ngaji teh tungtung batas akhirna kan minal mahdi ilal lahdi. Ulah nyebutkeun aing mah geus kiai cenah embung ngaji. Beda ngan ngajina kiai biasana kunaon? Ku ngaderes, ku ngawulang eta keur ngaji. Biasana bakal katembong deui ku ngaji mah. Beres da? Katembong deui bakal katingali sehingga ketika kita ngaji lagi akan muncul lagi dohiroh bukan muqaddarah. Nya, mun domahna domah dohiroh, mun fatahna fatah dohiroh, mun janajah dohiroh. Sehingga kan dalam alfiah kan farqabi dhammin wan siban fathan wajur kasron kadi wallahi dawi azur. Itu domah dohiro diciri ku domah, dohirna teh domah itu teh. Nasobna ku patah, jenna ku majrur, majrurna ku jer. Eta geus pasti teh teh. Pikeun saha? Jalma anu ngawulang, anu eling munajat ka Gusti Allah. Matak nu kadua
sing daek taklim wa ta'allum ambe hirupna pinter. Terus dah ayeuna di dieu misalnya ayeuna dijadikan tempat ngaji. Nah, mudah-mudahan jadi barokah. Ngan sing istiqomah, ngan can sabaraha emang roni mah tanyakeun kanu geus ieu. Kanu geus ngadahara uyah, can sabaraha? Rintangan masih banyak. Can pokoknya mah 5 tahun, 10 tahun masih banyak. Kakara katimbul katingali asarna geus 20 tahun, 17 tahun. Kang Hajinya, Kang Haji berapa tahun? Tiba nimbul sul asar. Kakara 5 tahun, 7 tahun macan. Masih banyak godaan lika-liku. Masih banyak lika-liku. Kelamun geus celek di atas kakara geus nangkel dina nanti dina palapah kalapa anu geus 7 meter, anu geus 10 meter page bakal ngerasa page, tapi lamun keur naik kene dada gugus ceuli ku nanti ku reungit pokona mah tukur dongla. Wajar we ketika erek nanjeurkeun ek nanti erek mudah derajat Allah itu susah, mata ek memperjuangkan ilmu itu henteu mudah. Jadi kudu aya perjuangan. Kalau geus di luhur mah kakara geus teu kudu nanti geus teu kudu muludan, duogan datang sorangan. Sama Kang Haji kan duogan datang sorangan. Muludan geus kajian Nabi mengajar baik, duogan aya nu ngirim. Kan gitu. Emang ayat ya. Hayang duogan teh milu muludan heula. Milu muludan bae jeung diukna kudu dihareup. Di tukang mah teu meunang duogan ge. Naon sebabna can waktuna meunang duogan geus hayang duogan. Can waktuna meunang barokah geus hayang meunang barokah. Perjuangan heula. Kang Haji punya pesantren ayeuna. Seperti itu perjuangan berapa tahun tanyakeun heula pahit beheurna. Geus teh. Nah, ayeuna unu di dieu misalnya ayeuna. Oh, uing mah cenah teh jadi modin, tanyakeun heula ka modin eta hayang ku jadi modin teh kumaha. Geus teh. Ya, udah diajar tahlil ge Sukaryaja 5 tahun itu teh diajar tahlil itu teh. Ya, oge teu nanti oge ayeuna pernah mang tahlilan ke urang Sukaryaja? Can pernah. Justru urang gintung nu ditahlilan pada mah diajar tahlil di Sukaryaja, tapi urang Sukarajana can pernah ditahlilan. Parteina teu hayang ditahlilan awe kitu. Gitu barat terus dah. Nah, gitu. Nah, kan. Jadi seperti itu. Jadi nu kadua berarti ku non tadi teh. Ku daek ngajar lah. Ku daek ngajar jeung daek neangan ilmu. Pokoknya dengan ilmu hati akan sejuk. Ya, dengan ilmu. Maka saur Mbah Maimun Zubair kan gitu. Mbah Maimun Zubair, kebahagiaan yang abadi adalah ketika orang tersebut bisa mengamalkan ilmu. Akan tenang hidupnya. Karena apa? Dengan mengamalkan ilmu orang tersebut akan sejuk karena akan hidup ila yaumil qiyamah. Karena apa? Investasi akhirat adalah ilman nafi, ilmu yang bermanfaat, waladun soleh dan amal anu soleh. Itulah investasi. Maka ketika orang mengamalkan ilmu, Kang Haji ayeuna sadayana 1000 misalnya ayeuna. Investasi. Ya, boga sawah merebutan. Tapi ketika beliau kita yang punya saat punya murid yang meninggal, investasi akhirat ila yaumil qiyamah bakal kakiriman. Kajenting mangroni pahueun oge pasti lamun sim kuring paeh teh bakal kabagian barokah tahlilna teh. Multi-level ya. Multi-level. Terus dah, multi-level mata ayeuna urang kieu teh keur nanti membuka jaringan akhirat lah gitu lah ya. Terus dah insyaallah multi-level na aya. Semua mau banget ieu mah maka itulah maka wasiat Mbah Hudori kudu ngajarnya. Terus kan kudu ngajar walaupun salib. Geus teu kudu hayang ngajar alfiyah, teu kudu ngajar johar makmum, teu kudu lah alif bae alif. Nu panggede-gedena pahala mah ngajar alif, iqra. Dan sebabna bisa na Fatihah teh kusab aya iqra. Sedangkan ayeuna mah gengsi ngajar iqra teh. Panggede-gedena pahala ngajar iqra, ngajar Fatihah. Geus teh. Urang oge ayeuna kadang-kadang lamun ditanya ayeuna, kadang-kadang poho deui Fatihah geus apa ditanyakeun tasdidna Fatihah poho deui urang mah sok. Geus teh. Ayat. Kadang-kadang ayeuna tasdid Fatihah ge Fatihah ayeuna teu apa-apa acan kadang-kadang ayeuna urangnya. Kadang-kadang takbiratul ihram ge ayeuna salamat takbiratul ihram sabar hati apa urang banyak. Masyaallah tah kitu jangan taklim wa ta'allum lah. Yuk teruskan belajar paya guru urang. Kang Haji tenang we, Kang Haji urang mah tenang we. Ieu mah kajenting cicing oge tenang di masinis. Mau naon? Masinis tau masinis? Draper. Kajenting cicing oge draper tahu kereta api? Kereta api panhareupna. Geus kieu urang we ka Surabaya tinggal nuturkeun.
Terus cicing gerbong kahiji jeung embe kahiji jeung nanti jeung munding. Da penting mah datang ke mana? Ka Surabaya. Cicing jeung kiainya kitu mah tak trek nya geus we urang mah tak urang kan driver. Alhamdulillah doakeun sing panjang umur ngajina. Amin. Nah kitu unjul bari jeung ayeuna urangna bisa babarengan. Terus nah nu kadua, nu katilu menang ilmu, nu katilu ti Tegarejo. Al-khidmah bil barokah. Al-khidmah bil barokah. Al-barokah samratul khidmah. Katilu tah ini Tegarejo. Dua menang ti Ciwaringin, dua menang ti Jawa. Al-khidmah bil barokah. Al-barokah bil khidmah. Al-barokah samratul khidmah. Lamun hirup hayang barokah sing loba khidmah. Jadi mun tahlil teh ulah ngandelkeun hayang teuing berkat. Da berkat mah erep sakali dahar. Niat Gusti abdi khidmat kana ilmu abdi, abdi khidmat ka masyarakat abdi, mudah-mudahan ambe barokah. Sababna ari guguru, ari buburuh ka jelema puguh hitunganana, puguh buruhna. Lamun sapoe 100.000, 200.000 puguh, tapi lamun buburuh ka Gusti Allah min haitsu la yahtasib, tidak bisa dihitung-hitung berapa nikmat yang dirasakan oleh kita dari pandangan, dari pendengaran, dari sesuatu hal yang ada di kita. Dan sudah, maka timbulna urang ayeuna barokah lamun urang bisa ngahidmah diri urang. Mata ulama-ulama besar itu ketika punya pesantren ditanya lah abdi mah khodim khodim pembantu disebut teh. Padahal mah kiai teh. Abdi mah khodim santri, pembantu santri. Nah sebabnya saking ketawaduannya ingin menghasilkan barokah. Tak kurang main kadang-kadangnya penyakit urang lah itulah. Kurang karena khidmat, tak sing seueur khidmat. Tak kurang teh ayeuna mah cago jadi ke khidmat. Teu bisa malam kliwon minggu ka Tegarejo khidmah. Apa khidmah itu? Melakukan kebaikan yang dicintai oleh guru. Kalau toh emang kita bisa khidmah langsung kepada guru, langsung berhadapan dengan guru, itu baik. Sebetulnya orang teh kudu kaditu. Sebetulnya orang teh kudu mengkhidmah. Apa yang dikatakan oleh guru kita harus laksanakan, harus kita kerjakan. Tapi karena kita tidak bisa, khidmahnya kita dengan ini, kita dengan lagi khidmah. Maka ketika kita khidmah seperti ini, beliau almarhum memandang kita. Karena yang namanya alaqah ruhaniyah tidak putus. Ayeuna Pak Yai Hudori teh ningalikeun ka urang teh Mbah Hudori Pak Dur, Pak Yai Ahmad Muhammad. Ningalikeun ngabsen ka urang teh ngabsen. Maneh mah geuning mangkat ku jalian teh lamun aya duitan wungkul. Eueun bari ongkos tara mangkat. Puas. Apaleun ceuk ieu teh lamun kadengieun mah ku ketua. Ieu teh Pak Yai teh nyebut ngadeg maneh, ngadeg goe. Kitu. Tah gitu di alaqah ruhaniyah. Alaqah ruhaniyah mah tidak putus. Matak jalma kudu aya tahlil teh teu putus alaqah ruhaniyah teh putus teh jasad nu rusak mah rumah mau hanya aya paehna matak aya tahlil jadi mana urang ayeuna ngariung teh ningalikeun alaqah ruhaniyah teh Pak Yai pamuh Pak Yai ningalikeun ka urang ditingalikeun ku urang asa tah tilu tah geus lila teuing lah hiji deui Sewa amplopan tuh. Gurus be amplop. Katilu. Nah, nu katilu al manfaatu. Nah, al manfaah samratut ta'ah. Lamun ilmu hayang manfaat sing taat. Taat nurut kana parentah anjuran tinu jadi guru. Tak ayeuna teh keur taat, urang teh keur ngalakukeun taat, mudah-mudahan pagawean taat. Lamun urang ayeuna taat, insyaallah manfaat. Insyaallah manfaat. Tapi taat eta aya keneh nu leuwih alus tibatan taat. Nya eta al hurmah khairum minat ta'ah. Kita ikram kepada masyayikh, kita ikram kepada guru, kita ikram kepada senior. Itu lebih mulia ketimbang taat. Taat bisa menghasilkan manfaat. Tapi taat itu ada yang lebih dari taat. Apa? Hormat. Apa hormat itu adalah akhlak. Maka akhlak kita juga harus
baik kepada guru-guru kita. Yang namanya guru itu yang pernah mengajarkan satu alif pun, itu namanya guru. Terus yang namanya guru tidak ada mantan guru ila yaumil qiyamah. Karena guru dengan orang tua lebih mulia guru ketimbang orang tua. Karena yang namanya guru adalah salamatul ruh wal ajsad, adalah guru yang menyelamatkannya. Selamatnya murid itu oleh guru, karena guru menyelamatkan jasad dan ruh. Tapi yang namanya orang tua menyelamatkan jasad wungkul, karena nu ngalahirkeun, nu ngabekelan, tapi ilmu mah geuning titah mondok. Mataknya gitu nya leus da. Nah, mudah-mudahan nu kaopat lamun urang hayang manfaat sing alusnya taat. Nya, sing alusnya taat. Urang ayeuna paling teu kan hadoro ka sabaraha ka payai teh ka alum ka masaih teh. Kategori teh paling teu sadina sangi teh kan 7 kali tuh. Paling teu ka ditu teh hadoro ka mana ka guru anu di mana-mana teh ayeuna nya hadoro teh 7 kali, paling teu 7 kali. Leruh Bahudari Al-Fatihah, ruh Bahudari Al-Fatihah, ruh Bahudari. Masih boleh tiap badai ngawas nanti hadoro Bahudari Al-Fatihah dulu. Nah, sebabnya itu adalah akan menghasilkan kita untuk mencapai karena kemanfaatan ilmu. Insya Allah dengan ilmu kita akan selamat dunia akhirat. Disimpuling sakitu bae lah nya. Mudah-mudahan ya manfaatna. Jeung lain-lain mah tah deuh kiai kabeh. Ngan pada jeung mah urang lamun teu watawasau bil haq watawasau bis sabr ere kumaha rasa. Lah lamun urang teu silih nanti silih wasiatan kuno hade, teu silih geuingkeun kuno hade, kumaha deui. Ngan mudah-mudahan atur nuhun ka Mang Roni anu tos nyuguhan, anu tos ngajamu nampi kasan. Makasih kuring ngapunten tadi di Sukaraja segera dia majas Gojali sami ya. Kan saya Aziz Gojali itu bahkan ke ngaji eta keur hayang ngamalkeun ni Hadul Mustaqbirin jeung pang ijazahkeun ku Kang Haji nu Hidayat Mustaqbirin. Maksudna supados ketika ngamal itu langsung nyambung. Karena apa? Karena imut ketika guru yang namanya guru itu sangat berharga segala-galanya. Karena ilmu itu mudah dicari, tapi untuk guru itu sulit. Kenapa guru itu bermulia? Guru itu pernah sasalaman. Contoh kayak lah. Sim Kuning pernah sasalaman jeung Pak Yai Abdurrahman Hudori. Mbah Yai Abdurrahman Hudori pernah sasalaman nyambung jeung Mbah Hudori. Mbah Hudori pernah sasalaman jeung Mbah Hasim As'ari, Mbah Dalhar pernah sasalaman jeung Mbah Khalil Bangkalan Madura. Mbah Khalil Bangkalan Madura akhirnya nyebatkeun ka Mbah Hasim As'ari, terus nyambung kali itu ka Syekh Mahfud Termasi, terus nyambung ka Syekh Menawi Al-Bantani, nyambung berarti ila Rasulillah. Sehingga ketika guru bakal salaman mata lamun ayeuna lamun safahani dakhala jannah, lamun saja mana dosa salaman jeung kami cek Kanjeng Rasul bakal asup ka surga. Mata lamun boga guru nyambung ka ditu nah nyambung ka Rasul. Terus tah mata ayeuna sing daek ruang riung ayeuna ulah padu teh ngamaleun tina bah emona teh ilmu bah Google bah YouTube, WhatsApp, wal Instagram lah. Eta mah geus penting orang ayeuna aya nu nyambung. Mulanya Kang Ali Ciwaringin jeung Sim Kuring di Kang Muhammad bahasa Nusinya. Bahasa Nusi ka saha? Mbah Amin ka saha? Nyaho tuh nya Mbah Amin kan ka ditu. Lahir urang Mbah Amin terus ka ditu Kang Mbah Hasim As'ari. Bareng berjuangan sama Mbah Hasim As'ari, Kang Mbah Khalil, Kang Mbah Nawawi terus Malawi Banten. Terus nyambung ka ditu ka Syekh Al-Bajuri, Umar Asy-Syahrastani, terus nyambung ka Imam Al-Ghazali, nyambung ka ditu. Urang maca hijib Ghazali teh nyambung ka Imam Ghazali ka ditu. Nasa teu kudu teu jauh, ini teu jauh asna teh pamit telepot mah antara 20 sekian nyambung ka Imam Ghazali teh. Urang maca Ghazali teh berarti nyambung. Berarti urang maca Ghazali teh nya iruhna Imam Ghazali teh ningalikeun ka urang. Nasa mata cek sakawa ketika kita ngaji apa yang dikarang oleh imam itu maka sama hanya dengan ngaji dengan mu'alif kitab tersebut. Ngaji kitab misalnya ayeuna Sapinah sama jeung ngaji jeung Imam Nawawi. Terus ayeuna misalnya ayeuna ngaji Minhus Saniyah sami jeung ngarang sareng ngaos Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Ayeuna ngaos kaum Tugian sami sareng ngaos Abu Ishaq.
Gitu terus nyambung kali itu nya dah. Alhamdulillah mata kurang ayeuna kikian teh insyaallah Imam Ghazali ruhnya hadir di depan kita nya dah. Nah mudah-mudahan urang sadaya Gusti Allah dikabulkeun. Oge boga-boga hajatna urang khususna Kang Roni di dieu anu teh sadayana mudah-mudahan dikabulkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan anu nanti anu kempel di tempat uina aya di ngakayan selamat. Oge selamat hasil maksad. Oge tadi cenah aya calon bapakku ieu teh rokona mah geus made 2 bungkus cenah teh. Nya geus made 2 bungkusnya. Nah, jadi cenah doakeun si meunang jadi kubuna ambe ieu diangkat jadi modin. Ieu teh jadi Saingan kan jadi. Asa gitu.